Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra tepang dagu deui. Ngadongeng deui ah. Naraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Karios kalayan judul Si Bujil. Urang teraskeun deui nya mitra. Sok ah kaparayun. Sadayana. Ampunun paralun ka Gusti nu maha suci. Nedabang jihad pangraksa para abdi-abdi seni. Sejak ngaguar larangatan titis waris ini. Mitra kaum dangu hanca anu katuna teh upami telepat mah basa si buncir rek ini deui ge make dijajapkeun sagala tapi kawado ku aneh teh karasa nikmatna rumah tangga teh si bujil beki sumanget usahana. Berang deui beuting deui gonta-gantina poe meh teu karasa. Beak poe jebul minggu tutup minggu datang bulan. Teu karasa geus leuwih ti sataun usaha teh. Mang Dasma jeung si Bujil tambah maju. Pakaian geus teu darekil ayeuna mah. Awak kelintuh sehat. Kuat jeung sugema hate. Anak buah na geus sarua aya kamajuan. Lantaran dina keur teu boga duit, bisa nginyeum heula ka pangurus. Mun aya anu gering teu kudu mikiran sorangan. Dibiayaan ku pangurus. Ku ayana kitu persatuan beuki kuat. Anggotana beuki suhud jeung satia. Tapi dasar hirupna manusia teu langgeng dina hiji martabat. Sok aya wae dog-dog pangrewongna, aya wae sesekelanana, ari nu jadi bibit panyakitna teh tayalian iwati sahmidi. Emut keneh mitra sahmidi. Mohon. Ari Sahmidi tisaprak gagal jadi tukang jamret. Manehna jadi leungit pacarian. Teu bisa usaha. Mulungan runtah geus teu daek. Nu sejen atuh teu mangi. Nya akhirna luntang-lantung teu puguh bari mawa rasa ceceub ka si Bujil. CS. Duh, kejing CS agak rupanya. Sabalad-balad. Bulan-bulan ngider di kota Bandung. Sare bimana poekeunana barang dahar sakapangihna. Tampolana bakat ku lapar teh sok kurah-koreh karena wadah runta. Ngalemetan urut bungkus bongko atawa leupeut atawa non we nu kapangi. Ku ayana kitu rasa ceceub ka si Bujil beuki banget. Sabab dianggap jadi bibit beruit, jadi sabab karena katunggaraan dirina nya dina hiji mangsa tina banget kasangsaraan jadi aral. Ajar. Lamun teu diganggu ku si Bujil mah aing teh moal ngalawan kieu yeuh. Leungiteun pagawean gara-gara si Bujil, kongkorong teu kapimilik gara-gara si Bujil, aing jadi kieu, jadi sangsara balangsak, jatuh miskin aing. Ah, aing kudu neangan si Bujil yeuh. Kudu kapangih tempatna.
Rasakeun sih aing rek balitungan. Kitu cek Sahmidi nu tetep inget ka si bujil nu dianggapna musuh kabuyutanana. Tapi Sahmidi sadar yen dirina teu aya kakuatan. Hiji-hijina anu jadi pangdorong ngan nafsu jeung amarah, disamaraan kurasa ceceub eueuh leuwihna sabab kabisa teu boga kakuatan tuna. Jaba si bujil mah loba baladna. Atuh Mang Dasma pinter main pona. Hiji-hijina jalan, si Sahmidi kudu muter uteuk neangan akal anu lantip. Nyata pikeun nyilakakeun si bujil. Sahmidi mikir meres uteukna neangan akal. Dasar nu jahat, sok aya anu ngabanduna. Tayalian Iwadi harewos setan idajil. Iblis laknatullah salawasna tingintip-ngintip boro-boro nu niat deleka. Jelema bener ge teu weleh digoda. Jelema bener ta. Komo ieu ngahaja mikir neangan jalan keur nyilakakeun batur. Atuh blus pangaruh setan teh asup. Sahmidi ngadadak jadi buringas. Uteukna jadi caang narawangan. Nyeh seuri sorangan dak dumadak bet kacipta pijalaneun geusan balidungan jeung si bujil. Hah, aing kudu bisa tepung jeung banar. Ijijina jalan Iwati kudu nengel nginyum leungeun. Hah, kitu garentes hate Sahmidi geus mimiti hatena muka mangih pijalaneun lampa. Jung nangtung terus lembang mabai sisi jalan. Ngagedig ngajug-jug ka tempat panampungan rongsokan nu bareto jadi langganan manehna. Teu kacatur di jalana. Kocapkeun bae geus tepi teu susah da jalan geus apal. Kota Bandung mah geus kaubek kabeh oge jeungna deui bet kabeneran. Di dinya teh keur sepi. Barangan saeutik nu digawe loba cicing batan digawe. Beneran kata sase, aing bisa lalu asa ngobrol. Pasti tas iang ieu teh. Da barang eueuh. Cek hate Sahmidi bari terus ka jero. Barang jol aya nu megatan. Heh. Dari kemana yuk? Ngelonjong weh. Bari tuh sing jauh, heh, sing jauh. Cik hiji lalaki bari nunjuk ka nu jauh. Musir ka Sahmidi. Lantaran kaayaan Sahmidi ayeuna beda jeung bareto. Awak begang, buuk jabrik jeung rarudin kawas nu gelo. Menta Idin. Hayang tepung jeung bos ya. Cik Sahmidi. Saha maneh? Make kelepungan dunungan kami, hah? Cik eta lalaki muncereng tujug-ujug ngidinan. Ngaran kuring Sahmidi. Bari eta mah sok ngajualan barang ka dieu, ngiriman. Kan geus rada lila eureun ye. Aya anu hianat ka kuring. Cek Sahmidi teu eleum-eleum. Eta lalaki kerung. Terus melong rada lila nalek-nalek beungeut Sahmidi. Bener, akhirna mah apal kana keuritan beungeutna. Pok atuh ngomong rada leuleuy. Oh, mana teh Sahmidi nya? Rek naon? Ya daya perlu we lah. Terkepentingan perusahaan kuring mah karunya kadudungan bisi bangkrut sabab di dieu aya nu jahat. Cek Sahmidi beuki wani ngomongna. Eta lalaki ngalieu ka batur anu keur silatutug bari udud. Nu dilieuk Surti jung cengkat terus nyamperkeun.
Nyan, we. Pokna nanya bari malong. Iya, Kang. Si Sami ini rek nepungan dudungan. Ari ngomong nama rek nepikeun pasualan penting can pikeun keselamatan perusahaan. Cek eta lalaki. Nu nya, nu saenya nama ngaranna teh Suhawi. Nah, leuy. Sok ke beje heula ka dewek. Cek nu saurang deui katelahna teh Darsa. Ka dieu atuh. Tangtu aya anu ngajualan barangnya. Ka dieu aya teu. Tadi antara eta jalma teh aya anu ngaran Bujil. Eta jalma teh jahat, tukang babadog, tarampog, culika, deleka, licik jeung pinter nipu. Mun aya ka dieu kudu ditangkep. Lapor ka polisi euy. Cek Sami di bari papata. Non? Kira-kira mana jelema na ye? Sabab beunang diitung sok ngajual ka dieu mah. Geus sataun deuleu usaha ieu jembling. Mun tadina sok yang ngapoe teh. Ayeuna mah ukur sameung sakali puguh ge. Hah? Moal nya. Ari bubatan kuring anu sakitu lobana sok ka mana ngajualna nya? Sahmi di heran. Lantaran unggal poe ge sok mineng mangihan. Urut babaturanana sok rayap di tempat runtah ngajalankeun pagaweanana. Sepede. Naon sanyana tujuan maneh? Nya rek bejaan ka dudungan anjeun. Kade sing waspada munarima barang ti si Bujil. Eta teh meunang ngalingan euy. Mun aya nu wajib ka dieu, ieu perusahaan bisa dituding jadi penadah. Malah mun teu salah mah mayana kungsi urusan ngeunaan sok malingan urut jalan kereta api, heubeu si rel kereta api. Tak itu tujuan kuring teh. Tapi lamun si Bujil tara ka dieu, na ka mana ngajual nanya? Cek Sahmi di kalah malik nanya. Hah? Sami di? Lain ai babaturan mana kemarana ye? Nah geus adeureun mulungan rongsokan teh nah tara datang di ka dieu. Cek Darsa di. Manehna aya jalan keur maluru. Harna da teureun. Malah mah beuki loba baladna teh. Kuring itu menang nincak tempat usahana teh. Da kungsi pasea. Mata kuring mah kapaksa eureun neangan usaha sejen we. Ngan teu hasil euy. Cek Sahmi di. Darsa jeung Suhawi silih reret. Dua nana kerung semu bingung jeung heran. Mun nya kitu naha ka mana ngajualna? Saurang oge teu aya anu bisa neguh. Kumawi. Nya leuwih hade bawa ka dunungane urang badawi di jero lah. Cek Suhawi dari Anakar. Ah bener heh. Sami di. Yuk, ka jero yuk. Terus tiluanana arasup ka hiji kamar. Memeh bulu sekat rok heula ka sampak teh dununganana keur ngadayag dag dina korsi. Nunutan da eueuh gawe. Masa ngadenge anu keketrok beunta lalaunan panona beureum tuluy cengkat mangut anu keketrok tapi rek cengkat teh bangun anu laliat. Aya semua penting kan? Ya, diuk, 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 diuk. Pokna bari gigisik teu era-eraeun. Da geus ngabaku. Darsa jeung Suhawi katut Sahmi di dariuk. Ngayung hareupeun bos. Aya naon? Darek-dek atuh Darsa teh nyaritakeun naon rupa nu geus dibadamikeun jeung Sahmi di. Ditetek teu aya nu kaliwat atuh manikarung bos teh. Terus nama curing hak. Benar, Sahmi di. Benar. Leres kan? Ah, benar gitu ka mana ngajual aya. Naon salahna atuh? Dia ngajual teh. Ngajual ka dieu. Kunaon teu ngajual ka dieu?
maksudnya juragan? Ah, maunya benar gitu, kemana nak jual nak? Nauan sahabat benar tu nak jual ke dia? Tak jawab. Mana tu deh? Cik Cibos kalah nyedekin ke Sahmid. Semohon mami teh sok ngari salah ka dieu keneh itu nya ari tarak ka dieu mah luka teuing kedah di paruheuragan itu tah cek Sahmi di dari anakeun. Mun kitu jalan apa sih aya bandar jejen anu ngarebut langganan lewek deui kumari sih ye darsa cik mikir oi sabab jeungeun hareng ye. Paingan ujug-ujug saat barang dia, ay. Dia bogoh ngilah senai dia. Rumah itu. Bisa riwa kadewek ya. Imbatan abdi mah lagung saya di... Mun si Sahmi digunakan lah. Sina maluruh tempat ngejualna. Dah laras kan. Pasti lagi ayah bandar sejen anu ngahaja. Ngarebut langganan juragan. Ah, mana sanggup Sahmi di. Sanggup kan? Sahmidi menigiak nakal. Oh, nya sanggup. Ulah isok, ulah pake doain lah pisan. Gara dia kan. Nggak bangi buru-buru laporan ke dewek. Orang mikir dari nengan akal ke ngancur ke dana. Jeng, ini daina. Cek si bos bari papata. Maka kan, nanging abdi teh. Tienying te manak nedah. Lulus kan. Daya tenaga manawi. Cek Sahmidi terang-terangan minta dahar. Darsa, bawa heula ka tukang kupat euy. Beresing seubeuh ka dinya. Enggak kan? Yuk, Midi. Geus kitu mah Sahmidi kaluar ti kamar bos, meunang tugas anu berat. Tapi Sahmidi teu seungah. Asana mah gampang maluruh nu kitu mah. Asal aya tanaga we. Harita keneh Sahmidi di jajanan, Sahmidi bungaheun asa aya dewa nu ngajait dirina tina katunggaraan. Barang dahar mani cecamuilan, sabab geus sababaraha poe tara mangih dahar ngina. Brai-brai asa caang, dunya ge asa ngalegaan deui. Ngadadak cangker gede tanaga. Geus wareg terus nangtung. Kutap ketap bari nepakan witeung na. Eureule teu rabe. Yang dud. Ah bubu we atuh. Cek Sahmidi. Nyerenge kadarsa nu nawaran udud. Song sabatang pelenyun udud. Asa nikmat kacida. Geus kitu mah Sahmidi init. Rek ngajalan geun tugas ti dununganana. Lempang mapai jalan gede, ngajug-jug ka hiji tempat anu biasa sok dipake miceunan tunta. Nya di dinya sok loba anak buah Mang Ujer anu keur usaha. Teka catur di jalana urang kocapkeun bae geus tepi. Reg Sahmidi eureun gek diuk sisi jalan. Buni kahalangan ku tangkal kembang. Tapi awas katilu jelema anu keur mulungan runtah. Tah eta anak buah si bujil ku aing diintip sia. Cegaran teu sanah bari terus nalingakeun eta anu tiluan teh. Lumayan rada lila. Tapi kakesel nungguan tapi teu aral subaha. Bungah we nu aya. Nya akhirna nu tiluan teh silih gupayan ngajak balik. Da geus bebeunangan. Sarta geus burit ongko. Hah,
barik sia. Keun. Sahmidi taki-taki manehna oge rek nuturkeun. Atuh geus meujehna mah terus lembang lalaunan bari ngawaskeun anu tiluan. Beki lila beki jauh terus dituturkeun tepi ka jucung. Barang jog kanu dijug-jug. Sahmidi kaget lantaran joelna teh ka tempat pamatuhan manehna bareto nu jadi markas Mang Ujer sapara kanca. Hah, geuning dibawa ka dieu be. Sabanar nari di dieu yeuh. Cek hate Sahmidi bari nangtung deukeut tiang listrik. Panon malong ka tempat Mang Ujer jeung anak buahna. Didinya aya truk ngajugrug tegung silila kurunyung anu ngagotong karung ditaekeun kana truk kitu jeung kitu we tepi ka pinu. Sahmidi heran habet aya truk didinya. Wah, masalah deui. Di dieu banarna meureun. Sae, kurang ajar teuing. Hah. Cek Sahmidi teu waleh mikiran. Tegung silila gerung truk bisada geleser maju lalaunan. Kusahidi dipalong disidik-sidik. Ana bre, dihareup aya nu wawuh. Mana horeng Mang Ujer jeung si Bujil. Hah? Geuning si Bujil nu jadi banarna. Kurang ajar. Sahmidi kekerot bakat ku amek. Terus ngadukeun peureup jeung dampaleungeun, ngabudalkeun amarahna. Sahmidi ngeteyep ngadeukeutan tapi susulumputan. Bisi kanyawan ku anak buah Mang Ujer. Geus tepi kana buni malong ka tempat panampungan barang. Bereh loba jelemah balawiri. Nu milih, nu ngilo, nu diuk, nu leleumpangan. Ku sakitu ge Sahmidi geus ngarti. Yen bener ayeuna mah anak buah Mang Ujer teh geus maju. Teu ngajual ka banar sejen. Tapi aya banarna didinya. Eka ciri loba barangna lamru. Jeung aya timbangan deui karung numpuk can katarik ku truk. Salah di dieu banarna ieu ya. Kurang ajar. Paingan kasih bos tiisin. Usahana bisa bangkrut kaya kieu mah. Dilaporkeun ku aing mah. Sahmidi teu mikir panjang. Geus kapangih kitu mah buru-buru init rek laporan ka dununganana. Di jalanna teu leleda malah mah milih anu deukeut. Kira wanci tunggang gunung jog anyog kanu dituju. Malah mun boga ongkos marekana beca ngarah ganjang. Tapi hanya ka teu boga duit. Tapi teu burung tepi leumpang ge. Barang gok can aya nu balik kabeh pagawena araya keneh. Padahal biasana mah geus bubar wanci kitu teh. Tah geuning datang. Kumaha Midi? Hasil. Cik Sahmidi. Di mana banarna euy? Cik dunungananna nanya abadi melong. Gan, tetela si Bujil anu jadi banarna teh. Bieu ka parego manehna keur ngatur anak buahna. Naekeun barang kana truk. Terus milu kana truk. Rek iang jiga nama. Wah, abal truk kumaha? Huluna teh beureum supirna kolot. Nomorna sabaraha? Teu ningalian nomorna. Dengar tidak ngan sidik dina kaca hareup teh aya gambar hulu anjing. Ah, eda mah jeuk babah daong aduh. Urang ajar basi ngajualna ka si babah langganan dewek dah bangsat. Lain anda boy noy. Bos amak lantaran asa direbut usaha. Kumaha tuh kan? Cek darasa. Kudu mikir heulai. Lah kumanya. Dewek amak ya amak bisanya. Waingan ka dewek syahat jaraya nu ngajual. Ngukul hiji-hijian. Mun kitu mah si Bujil pasti balik neburit. Urang pegat we urang tampiling mun perlu. Wadaran. Cek darasa manehna milu amak. Setuju lah keun kuring ge daek nyabok nama lah. Ya gaduh jika aina pegat. Dewek nunggu laporan aina bisan. Jam sabar oge di dagoan. Bisi rek darah heula meuli we yeuh. Ya duit aya, ya. Sora mikeun duit 5.000 salamar.
kudarsa di tambanan. Nun kan, tapi sabara urang nu kedah ka ditu? Ah, kumaha kaperluannya nawe lah. Sabara urang musuhna, mide. Ah, sabara urang kira-kirana? Duaan kan, si Bujil jeung Mang Ujer. Wah, si Ujer, anu sok aja, oi. Mohon eta. Urang ajar. Jika dua pacan ini tiji lawan dua, kada ulah tapi kagagal. Jendai ngelicikilah pokoknya musuh kajar. Sebab hari bandar nak kajar mah, ngegi nunga jualnya bakal ngelutik ke dia. Kan kada singrikip. Ulah tapi kawajar. Mangga kan. Beral opatan miang dipimpin kudarsa, anu awakna dedeg sembada. Sahmidi jadi panuduh jalan. Darsa jeung Suhawi katut Muin nuturkeun paneuri. Bos melong bari ngajanteng renghap narik napas jero, kapaksa usaha teh kudu kitu. Bongan, langganan manehna direbut. Bus ka kamar gek diuk satengah meubeutkeun maneh. Berang kaganti ku peuting jalan-jalan poek saware. Anu kacaangan ku lampu ngebrak, nu kapindingan ku kakayon mah poek merdong. Harita darsa jeung kanca-kancana geus siaga di hiji tempat. Anu dikira-kira bakal diliwatan ku si Bujil jeung Mang Ujer. Darsa percaya Sahmidi leuwih hapal kana urusan jalan. Atu sanggeus jarajan teh terus caricing di dinya dariuk kalayan tenang. Moal keburu ka jero Midi. Moal pasti di jalan keneh ye jeung deui balikna mah moal kana mobil pasti leumpang. Sarta bakal mawa duit hasil ngajual barang. Jadi mun bisa ngarubuhkeun teh mah bakal meunang dua kauntungan. Tema Sahmidi manehna cenghar ayeuna mah sama beuteung seubeuh jeung boga bala deui. Naon dua teh? Kahiji usaha si Bujil bakal bangkrut. Anu satuluyna tukang mulung bakal ngajual deh ka dunungan urang. Kaduana peuting ieu bakal meunang duit gede. Duitna mah tong dibikeun ka dunungan urang bagi opat we. Cek Sahmidi ngatur. Pinter kana urusan duit mah. Ada gitu ge euy. Muga-muga sing hasil. Cek Darsa. Bari seuri. Hayu lumbang duan tuh. Suhawi ngahuit. Bari napalakeun curug kana bibirna. Jep nu duaan dejempe. Panon melong kanu duaan. Kaayaan didinya rada jempling. Ukur sakali-kalieun aya motor ngaliwat. Terus ramah jempe deui nu ulin gelangka kadinya mah. Sabab eueuh pikaresepeun. Malah mah kalah mata keung. Sieun aya begal. Tapi harita aya anu leumpang duaan lalaki wungkul. Saurang ora keneh nu saurang deui mah geus kolot. Teu aya kasieun da memangna urang dinya. Tayalian Iwati si Bujil jeung Mang Ujer anu kakara balik tas iang. Nah, mana dijempling kieu, Mang? Cek si Bujil. Mana ada unga beuting ge kieu di dieu mah. Teu aneh da geus biasa, Jang. Lain pirasat kuring mah lain kitu. Ya perasaan sejen, Mang. Aduh, hebat ujang mah geus boga ilmu. Pirasat atuh kitu mah nya. Nah, ada sararea ge boga pirasat mah tuh. Ngan aya anu ngarti aya nu henteu. Nu penting mah urang kudu waspada ulah kana-kana aman jeung geus tuman. Bahaya mah tara bebeja heula, Mang. Hiji-hijina cara urangna kudu waspada. Nya bener-bener. Mang ge rada melang yeuh. Engke deui lah. Lamun rek iang ulah buli teuing yeuh. Heuh bisi kawiasa yeuna poekeun. Cek Mang Ujer manehna ge boga rasa keueung. Sabab mawa duit rada badag hasil ngajual barang. Tapi da geus deukeut, Mang. Tenang we lah.
Si Bujil ngupahan maneh, bari terus lembang kalayan tenang. Nyaharita Darsa jeung Baladna geus taki-taki. Silih harewos ngatur siasat. Geus dibagi Darsa jeung Sahmidi rek newak si Bujil, Suhawi jeung Muin rek newak Mang Ujer. Beki deukeut beki sidik Sahmidi atohin. Lantaran bener pisan nu duaan teh jelema anu keur ditungguan. Barang lar kaharupeunana Darsa luncat mieulan. Cilung cilung. Batur nangeuturkeun langsung narajang ka si Bujil jeung ka Mang Ujer. Aduh banting rarejag si Bujil teh jeung Mang Ujer teh keur maeukeur geus curiga tita tadi kene. Ari ayeuna aya nu jilung jileng kontan duanana meta masang. Sat sia, rek naon sia? Cek si Bujil bari munur salengka. Hareupeunana geus siaga dua jalma. Rek nangkep manehna. Mang Ujer ge sarua geus disanghareupan ku duaan. Tadina mah dibongohan, tapi Mang Ujer rancingeus. Atuh teu kabeunangan da kaburu siaga. Heh, Bujil, awa jalan bikin awas sia. Lebih hade, serah bongkokan ka aing. Lamun sia nyerah, pasti selamat, tapi lamun ngalawan tanwane bakal dipodaran ku aing. Cek Darsa bari mureleng ka si Bujil. Pikeun aing mah eueuh basa nyerah deuleu. Eueuh ti dituna panjang urusanna jeung aing. Cadu lamun kudu talu maju ari aya kawani. Rek naon sia? Emah si Bujil bari ngagupayan. Bangsat, sombong sia. Darsa amek suwuk ngayunkeun peureupna rek ngagedor careham si Bujil. Tapi si Bujil nu geus siaga sakilat metakeun leungeun kenca. Nu maksudna nepak peureup musuh anu ngabelesur. Hiu pak keleong peureup Darsa ka sisi. Si Bujil sakilat ngajejek tuur Darsa. Jekuk galeong kubrag namru sakaligus. Mangsat, Sahmidi amek seak manehna geuna rajang. Peureup meninga hiung rek kejrot kana irung si Bujil. Tapi si Bujil teu gugup, awakna dengdek ka katuhu. Leungeun kenca ngabesot ka gigir miceun panarajang musuh. Blos! Peureup Sahmidi nyoledat ka gigir. Ari si Bujil mindahkeun suku ka tuhu ka hareup nganteur peureup ka tuhu kana angen Sahmidi. Hiu jeguk. Jengkang. Blak. Sahmidi nangkarak bengkang. Farejat Darsa udang deui. Rengkenek masang kuda-kuda. Panona mureleng ka si Bujil nu tetela geus ayaan. Elmu silat ti Mang Dasma geus napel. Maju sia. Si Bujil ngoak mapanas hate musuh. Hatu Darsa teh kekerot bakat ku amek. Kulantaran geus kapancing amarah na. Darsa geus teu bisa ngadalikeun nafsu na. Tadi geus puguh eleh da salah ngasupkeun panarajang. Ayeuna teh gagabah deui bae. Seak ngayunkeun suku katuhu mani nyobuk rek ngajejek dada si Bujil.
nyapuguh ke si Bujil mah babadieun pisan. Suku Kenca maju salengka, leungeun katuhu nyangkeh suku musuh. Kak benang sakilat leungeun Kenca nampak tetepokan Darsa. Hiuk blak kebru Darsa namruti susut, tarangna jantowor kana batu. Aduh. Darsa humaregung, teu bisa ngalawan deui, tapi korejat hudang terus mundur. Sahmidi rewas, manehna geus teu aya wawanen, kalah unur-unuran bari jeung Ratu Jajantung. Tadina hayang nangkep si Bujil teh, kalah manehna anu namru. Angen seueul tapak peureup. Hahaha. Dasar hayam lisung miuni hayam kabiri sia euy. Cek si Bujil. Darsa jeung Sahmidi kapok. Eueuh nu wanieun maju. Bareng jeung derna si Bujil tadi. Mang Ujer ge sarua. Dihurup kudua, tapi Mang Ujer tegugup. Najan kabisana karek saeutik, tapi dibere hate tenang mah teburung untung. Harita teh Suhawi nurada sombongan sakilat nonyok kana beungeut Mang Ujer. Tapi mangku Mang Ujer ditewak digigir atuh. Ditewak digigir, dibetot kana. Saterusna leungeun Kenca dipake ngetig peupeuteuyan Suhawi atuh ngan sageplakan. Suhawi mah langsung namru. Bangsat, urang anyar rasa geuning setan. Ieu nafsu. Siap. Najong nu dituju iga burung Mang Ujer. Tapi Mang Ujer tenang. Sakilat metakeun pigelang leungeun. Dipake ngabendung bincurang musuh. Yuk, geduk. Muin, samuin tapi ka gogoakan atuh. Bincurangna asa potong. Bro namru terus gegerungan. Mang Ujer ngahegak bakat ku cape. Jantungna jadi ratug dudungulan. Urang ajar sia ngabongohan ka aing. Cek Mang Ujer bari nyusut kesang. Harita opatanana geus nambu. Wawanen ngadadak sirna. Eueuh nu wani maju deui. Darsa oge jadi gegedugna. Sieuneun nenyaw kitu mah atuh. Gero ngabejaan ka baturna. Umpat oi, umpat. Cenah kitu nanti bari ngorejat terus kabur. Sahmidi nuturkeun, Suhawi jeung Muin maksakeun ting soloyong kawas anu salaton. Ujer, hayu urag-urag. Cek Mang Ujer. Kudu mang lah. Dan bae antep bisi mancing bahaya keur urang. Lamun teu moal duit mah kajeun. Moal sabaraha rugi pan ieu mah. Mawa duit batur atuh. Cek si Bujil maneh nama tetep ayem. Nya, ayo tuh balik. Beral. Dua nana mulang lempang ganjang. Hayang buru-buru tepi. Nya akhirna blus ka tempat pamatuhanana. Buru-buru nepungan Mang Dasma. Nuker ngadapang bari dipencetan kuduaan. Nenyo si Bujil datang. Rob anak buahna kumpul. Napa ting-ting kang? Ijon bari neuteup. Alah, aya gogoda saeutik euy. Kahiji, di ditu na loba barang nurunkeun nunggu giliran. Kadua na bieu aya begal megat. Abuh nongkeun keur usum begal. Kadéna masing waspada ayeuna mah yeuh. Loba diberitakeun dina radio, diberitakeun dina televisi. Sugane mah bakal ngurangan begal teh kalah kanamahan.
jelema teh garelo eueuh ka sieun gitu. Aduh, ngabegal teh di mana-mana, ka tempat runtah wae dibegal. Nyaan jelema yeuh. Jigana ieu teh akibat ekonomi teu baleg. Ah, kesenjangan yeuh. Jadi kieu yeuh. Coba eta ka tempat neangan runtah ge. Nepi ka aya begal. Gerusu mah eta begal teh. Majarkeun teh asup kana televisi teh resep cenah. Jadi bintang begal gitu. Engke deui tong diberitakeun lah pupujieun teh. Tama komentar Mang Barna gitu lah. Komentar sanes komentar Bang Arang. Duana biaya begal megat euy. Untung bisa dirubuhkeun. Ngan teu kacerek kaburu lalumpat. Cek si Bujil, aduh sararea leuwas. Mang Dasma ge ngorejat hudang. Naon cir? Aya begal opatan, Mang. Nanehna kuring mah teu wawuh ka maranehna. Ari maranehna mah nyaweun ka ngaran kuring. Lu bener euy. Benar, ya Mang. Cek Bujil ka Mang Ujer. Benar, Kang, benar. Mang Ujer ngabenerkeun. Waduh. Cilaka, kumaha di duit? Mang Dasma beuki reuwas. Salamet duit mah yeuh. Cek si Bujil, bro, duit 100 juta ditamrukeun hareupeun riungan. Sarerea tinggal rengap narik napas. Sabab lugina ari nenyo duit salamet mah. Syukur alhamdulillah ari duit salamet mah. Euy, tapi eta anu kumaha ning abegal saha nya? Naha ge nyaho kana ngaran maneh? Jil. Teuing teu kapikir. Mun kitu mah pasti anu kusi wawuh jeung urang ye. Sing ingat pan aya balad anu kabur teh anu misahkeun diri tina perkumpulan. Sarunya oh si Samidi eta teh. Wanyanya. Duh. Bahaya yeuh. Bisa jadi cucuk jero daging. Usaha urang bakal diancam bahaya. Cek Mang Dasma bangun hariwang. Halah mun ka nyahoan kuring mah ditewak si Samidi teh. Alungkeun ka Cikapunung. Tuman. Cek kuasa. Malah nu sejen gereang sarua amakeun ka Sahmidi lamun teh mah nya eta teh si Sahmidi. Geus. Geun urang pikiran deui teh ayeuna urang ngabagikeun duit. Wayahna capek keneh oge. Jil. Bagikeun ayeuna yeuh. Sabab belang ari digunukeun kitu mah. Emang asok catatan buka atuh, Ngejer. Siap, Jil. Atuh geus kitu mah terus ngabagikeun duit sakumaha biasana. Teu ribut, teu paciwe lantaran disebutan hiji-hiji. Ngantri da make aturan puguh itunganna. Tapi ka wanci sareureuh kolot. Kakara beres. Barudak jeung awewe mah terus arasup ka imahna masing-masing. Ngan lalakina diriungkeun heula tumali jeung kajadian tadi. Dulur-dulur, kade, sing waspada, sabab detela si Sahmidi teh terus-terusan ngarongrong ka urang sarerea. Pangnan nuding ka si Sahmidi, teu aya deui anu wawuh. Kadengaran si Bujil iwati manehna. Takulandaran kitu dimanang ke arusaha. Kade, sing delik, sing awas panon,
mun manggihan si Sahmidi, tangkep, bawa we ka dieu. Kitu cek Mang Dasma. Satuju, Bang. Da bener si Sahmidi teh bakal ceceum ka bujil lantaran kungsi di talian dina pilar. Jeung loba deui sababna. Lainna mah ka dewe sing waspada, ulah tenang-tenang sabab urang boga musuh. Komo ayeuna geus kanyahoan, si Sahmidi teh boga balad. Cek Mang Dasma. Sarerea ngabandungan da memang perlu ngajaga keamanan teh. Sahmidi kudu jadi perhatian bisi ngarugikeun kamaranehna. Si bujil ngahulang mikir, ngabayangkeun mangsa-mangsa nu geus kaliwat. Basa mimiti tepung jeung Sahmidi nengnong teh. Cager. Wara Midra hanya kal ka bujeng nengnong. Insya Allah dinten enjing urang teraskeun dina seri anu ka-28. Atur nuhun, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cang.